Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'am. Para sepuh miwah puji sinareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala ku hidayah atur inayah ti Allah urang sadayana tiasa kempal riung pulung dina raraga babakti diri kamantenna ku cara talabul ilmu. Para sepuh miwah sadayana, materi anu kusim kuring sajadi dugikeun dina ieu kasempetan masalah sedekah. Kurang kauninga rehing sodakoh teh upami dina Al-Qur'an mah ye teh aya nu kagolong sodakoh wajib seperti zakat, oge nuwutkeun hadis aya nu kagolong sodakoh teh nu sunat. Tapara sepuh miwah sareseuna, dina ieu kasempetan sim kuring bade ngadugikeun sedekah nu paling utama gitu. Janten ngeunaan sedekah nu paling utama. Utama teh ceuk bahasa Arab nama afdol katanya. Jadi utama ceuk bahasa Sundana, ceuk bahasa Arabna afdol. Afdol teh hartina pang utamana. Tapi urang Sunda mah kitu asa teu puas mun afdol teh sok tamah deui pisan. Afdol pisan kitu nya. Padahal ku afdol ge tos cekap teh nya. Tah para sepuh miwah sareseuna, aya 5 tina salah sawios bahasan buku ngenaan sedekah nupang abdolna atau nupang abdolna gitu. Nyaeta kahiji, sedekah nu paling abdol paling utama teh nyaeta sedekah ku barang nu dibutuhkeun ku masyarakat atawa ku jalma. Jadi sedekah teh nyaeta nu utama teh nu kahiji mah sedekah ku barang atawa ku bentuk anu dibutuhkeun pisan gitu. Margi nya kitu manusa teh aya barang anu dibutuhkeun pisan, aya barang nu teu pati dibutuhkeun. Jadi nu abdol mah abdol teh ieu hubunganna sareng ganjaran tinangtos. Ganjaran nu ageung nyaeta anu sedekahna teh ku hal nu dibutuhkeun pisan. Di antawisna Syekh Sayyid Sabiq dina fikhu sunnah ieu nguningakeun hal ieu. Jadi sedekah utamana teh nu paling utama teh nyaeta ku barang nu dibutuhkeun. Anjeuna nukil salah sawios hadis anu katampina eta hadis teh ti Abu Hurairah ti Rasulullah, teras diriwayatkeun ku Ibnu Majah. Jadi aya hadis nu diriwayatkeun ku Ibnu Majah ieu teh ngabahas Sa'id Syabik ngeunaan sedekah nu paling utama nu kahiji teh sedekah ku barang nu dibutuhkeun pisan. Anjeuna nguningakeun hiji hadis kasauran Rasulullah teh kieu, afdolus sodakoti ari pang utama-utamana sodakoh teh nyaeta sak yulma. Pang utama-utamana sodakoh teh nyaeta ngocorkeun cai.
Para sepuh miwah sarsedayana cai jeung roti sami i tungtungna. Cai jeung roti dibutuhkeun mana kurang? Pamili ieu cai ieu roti mana nu leuwih dibutuhkeun? Cai. Naha aya roti urang teh sugema teu aya roti bisa milih pindah karena hui gitu nya. Teu aya hui aya naon eta? Tah bisa pindah ka dinya. Nya. Wah seueur. Teu aya sangu karena sampe tuh. Cobi bayangkeun upami teu aya cai rek pindah karena pertama ge urang ripuh. Sok cobian milih teu percanten. Halabab teu aya cai leguk ke pertama sagelas. Sanes ngaberengbeng lumpat teh. Motor ku pertama teh ngabeleb nya. Sae ari jalmi cing naon gentosna cai. Aya henteu. Teu aya. Matak cai teh hal nu paling dibutuhkeun. Tasaur Imam Syekh Said Sabik mah sodakoh nu paling utama teh nyaeta ngocorkeun cai teh baheula mah da. Cai teh teu acan aya sumur bor, teu acan aya jet pump, teu acan aya sibel jaman Rasul mah. Cai teh ku cara ngagali sumur atawa ngalirkeun tina walungan kitu. Matak dina hadisna teh jaman Rasul mah sakyul mah. Jadi abdulus sodakoti utamana sodakoh teh sakyul mah. Ku urang sadayana pahami pang utamana sodakoh teh nyaeta urang gitu. Sodakoh ku nyumponan cai. Nah diantawisna tah sibel anu di Al-Jihad urang subang nyumbang 15 juta teh dipesenkeun teh. Jamaah pun adi teh di subangna teh pesen nyumbang ka Al-Jihad Cibiuk atau di subang ka Cibiuk nya. Anjeunna mah teu ka dieu, mun teu ka dieu dukan teu. Nyumbang ngan dipesenkeun nuju ngabangun masjid ieu teh ieu mah khusus gitu. Hoyong di anggo ngadamel sibal gitu. Panginten anjeunna teh maca hadis ieu gitu. Jadi para sepuh miwah sadayana nu diutamakeun atau nu abdol pisan tina sedekah teh nyaeta ngeunaan hal anu dibutuhkeun pisan ku masyarakat ku manusia. Eta nu kahiji. Para sepuh miwah sadayana ayeuna urang ngemut ka diri urang manusia. Leresnya urang teh manusia. Nu teu maos ngacung. Urang teh manusia. Ari nu dibutuhkeun ku urang nu utamana naon wae sajabi ti cai. Mangga ibu-ibu sajabi ti cai naon wae. Oh, seueur keneh nya. Tapi eta teh sok asa teu pira kana cai mah. Matak leupeun aya tamu rek we disuguhan cai wungkul kitu nya. Ah, punten ieu teh mung cai teh cai we wungkul padahal eta teh abdol. Ngan langkung abdol deui upami cai nganggo roti gitu. Abdol pisan. Nah, cai na aya roti na aya. Abdol pisan komo dikeresekan mah uihna gitu. Tah kitu nya. Para sepuh miwas sadayana, manusia teh pantina aya nu disebut raga, aya nu disebut jiwa gitu. Aya jasmani, aya rohani. Tong anggo rohani jadi rohaini benten. Jasmani sareng
rohani. Nu dibutuhkeun pisan ku jasmani di antawisna naon? Mamin, kitu we disingkat nama. Naon mamin teh? Makan dan minum teh dibutuhkeun pisan ku jalma teh. Nu mawi sodakoh mamin gitu nya, ku makanan jeung leueuteun minuman ieu teh kalebet hal anu abdol kitu. Nu kacida utama anak. Jadi sodakoh ku mamin gitu nya, makanan jeung minuman. Nah eta teh dibutuhkeun pisan ku jasad jalma. Komo upami urang ningali tina ilmu nutrisi nya, para ibu para bapak, barang anu dituang ku urang kitu nya, barang anu dituang ku urang eta teh bakal aya dina jasad urang minimal 30 dinten, 30 dinten, 3 sasih minimal teh. Jadi upami urang nuang nya, tuangeun naon wae eta teh minimal 3 sasih nu dituang tadi teh aya keneh dina jasad urang. Nu leungit mah hampasna. Ari hampasna mah dituang ayeuna subuh ge geus dipiceun deui eta mah hampasna, tapi saripati nama bakal aya dina diri urang teh minimal 3 sasi. Numawi lamun aya jalma mengkonsumsi narkoba katanya, takal resan kamari ibu-ibu aya di dieu nu ngiring gitu demo, aduh hebat pisan aya demo narkoba di dinya di pamungpeuknya. Nah aya nu ngiring teh urang. Alhamdulillah, tengah jak kasim kuring meureun lain ibu-ibu. Tah, narkoba nu mengkonsumsi narkoba eta teh tiasa dideteksi kandungan narkoba teh 3 sasih mah masih aya dina dirina. Dites di mana we? Zaman ayeuna mah rambutna dipotong taliti di laboratorium, dina kandungan rambut we tiasa aya teh katingali. Iya teh aya zat tina narkoba misalkan gitu. Tah wangsul dasarnya sumpade ngabahas narkoba na, tuangeun nu dituang ku hiji jalma teh 3 sasih minimal iya teh masih kene aya. Ulah dikira sepele bapak ibu, tuangeun nu di kerek di palastikan eta dituang ku nu ngaos eta kandungan nutrisi na teh bakal 3 sasih aya keneh teh dina diri teh. Di nganggo konsumsi kanu sok salat, kanu sok ngaji, eta nutrisi nu kurang dipasihkeun teh terus we dianggo ibadah. Mae pantes nya upami saur Rasul gitu. Tadi dalilna nyata afdhalus shodaqoh, utamana pangutamana shodaqoh teh nyata sayul ma ngocorkeun cai. Ieu teh ku para ulama sanes cai wungkul kitu. Pokona intina mah saur Said Sabiq ge conto hadisna ieu maksudna mah hal anu dibutuhkeun pisan ku manusa kitu. Tah eta anu kahiji. Nu kadua, nu kasebut manusa teh oge aya rohani kitu nya. Ajasmani pan sareng rohani, jiwa raga gitu. Upami nu diperyogikeun pisan ku jasmani mah tadi ge dirangkum mah gitu, mamin makanan jeung minuman. Mari kebul mah teu kalebetnya rokok teu kalebet, makanan dan minuman mamin gitu. Upami bade dilebetkeun mangga mamin kok gitu. Mamin. Nah, dibutuhkeun ku jasmani. Ari rohani butuhna naon? Mangga bapak-bapak cing, rohani kabutuh rohani naon? Kabutuh rohani. Quran. Untuk meser Quran kang rohani gitu.
Para sepuh miwah sareng sedayana, kabutuh rohani teh sanes mamin etama jasmani, kabutuh rohani teh nyaeta kahiji agama. Eta teh kabutuh. Sok sanajan sakapeung mah urang nyiar ilmu agama teh hese, padahal eta teh kabutuh. Beda segutna nyiar tuangan jeung nyiar ilmu. Leres teu? Tok, segutna benten teu? Nyiar tuangan mah segut deukeun ka ti tengah wengi, aya nu ti tengah wengi, pan. Dugikeun ka magrib aya. Ti poek deukeun ka poek. Seueur nu ngalaksanakeun. Ari ngaos mah saat jam langkung we. Tos. Tos eleke sekeng. Tah para sepuh miwas sareng kahiji kabutuh rohani manusia teh agama. Cobi bayangkeun Bapak Ibu, upami urang ya, manusia teu beragama kinten-kinten, waduh kabayang ku urang sok. Upami teu beragama bakal tindakanna teh cek bahasa Jawa nama saenae dewe, saenae dewe teh sangeunahna manehna we, teu merhatikeun perasaan batur, teu merhatikeun kitu nya nu sejen sangeunahna sorangan we kitu. Lamun teu beragama, naon da ari teu beragama sok? Teu beragama mah hayang barang batur dipenta teu mere paok kitu. Dipenta teu mere bunuh kan ai seueur kitu nya. Dina ajaran Islam mah tong borora ah kitu nya. Barang kitu kitu nya. Hal dina naon pasemon wae. Dina agama Islam mah diajarkeun teh pasemon anu sae kitu nya. Urang teh sakapeung masuk hilap kitu nya. Alhamdulillah di urang mah pangawasan ge remen gitu nya. Remen seueur malam Jumaah, malam Rebo. Teras ibu-ibu sonten bacaan di PC. Bangun sari Islami, alhamdulillah. Dukung ku urang. Urang lajengkeun sajabi ti agama teh ilmu priyogi teh batin, ilmu makeur batin teh. Ilmu oge priyogi kanggo jiwa mah rasa aman. Ya, rasa aman. Numawi upami urang ngaos surat dina Al-Qur'an kan aya wa amanahum cuman mitin ngawitan teh alladzi at amahum min ju wa amanahum min khauf. Itu teh dua hal anu dasar ieu teh kabuturan. Kahiji mah at amahum min ju tina lapar eta kabutuh jasmani eta teh nya tina lapar wa amanahum min khauf jeung keamanan. Sanajan harta lubak libuk gitu nya, sanajan barang-barang mewah tapi upami teu aman teu nyaman da hirup gitu kanikmatan. Dah para sepuh miwah sareng eta nu kahiji misalnya sedekah nu utama teh nyaeta ku hal anu dibutuhkeun pisan ku manusia. Jadi eta teh paling utama. Numai urang sadayana urang sasarengan gitu nya. Nyiptakeun gitu nya. Atanapi sasarengan ngadukung dina sedekah nu paling utama. Dumasar kana kamampuan urang tinangtos. Ayeuna aya pangawasan di dieu tah.
bakal langkung saya rupina gitu, taksiran sim kuring bakal langkung saya upami urang sadayana sasarengan ngadukung gitu nya, hadirna tos saya saya pisan teteh tolab ilmu. Terus urang teh kedah ninggal ke masa depan gitu nya, hartosna ulah dugikeun ka dina pangaosan teh kini-kini unggul. Naon kini-kini teh pal? Nu hadirna teh kini-kini aki-aki jeung nini-nini gitu. Pemudana teu aya, barudak teu aya, di dieu mah alhamdulillah barudak aya, pemuda age aya gitu. Tah ku urang teh ieu teh kedah dilestarikan gitu. Nu kadua sodakoh nu paling utama teh nyaeta sodakoh kajalma nu ngamusuhan ka urang, sodakoh kajalma anu ngewaeun ka urang, ieu teh paling utama gitu. Gampil henteu ieu dilaksanakeun. Misalkeun kieu urang teh boga babaturan, babaturan teh ngewaeun ka urang teh beri jail misalkan ka urang teh, terus urang teh boga milik cing dina emutan urang aya tersirat, ah iya iya urang bere heulakeun teu atawa ka babaturan, babaturan urang teh sok mineng ka urang teh, ayeuna mah jaman ieu nya jaman buli perundungan gitu, ka urang teh ngaledek wae nyengseurikeun wae. Pas urang boga milik, kira-kira urang hayang mere kan nu kitu. Padahal eta teh sedekah nu paling utama. Sesahnya. Zaman ayeuna Israel teh nu nyeri wae teh. Cing ari sedekah alus ka Palestina, alus ka Israel. Alus ka Israel. Iye, maksudna. Ari Israel mah da lamun dibere sumbangan ge sanes kanggo kabutuhan, pan ka hiji mah kabutuhan gitu nya. Ari mere nyumbang ka Israel mah sanes dianggo kabutuhan, dianggo keur ngabunuh tama. Sanes janten amal soleh. Seperti kieu lah contoh gampilna mah. Aya jelema keur amek pisan gitu, ka hiji jalma ngudag-ngudag. Pek urang teh keur mawa peso. Eh, hayang peso henteu. Kan ukur ngamak, mere peso. Cing jadi amal soleh henteu. Janten amal soleh moal. Malah jadi dosa. Beda jenung kieu. Anu nyiksikan bawang ku senok gitu. Ni hese ni teh. Bere urang ni hese nyiksikan bawang teh ku peso. Janten amal soleh henteu. Amal soleh. Tah kitu. Jadi dina situasional, jadi ke dina hal-hal anu hartina keur kabutuhan pribadinya jasadna, jalma eta teh ngewaeun ka urang dibere kitu sedekah, eta teh kalebet sedekah anu utama kitu. Sigana sesah ieu mah nya. Tapi saena mah diusahakeun nya. Entong jadi pendendam. Mun ngewa teh ngewa pisan entong nya. Jadi urang hate mah keuheul tapi ah bere we urang teh kitu. Tah ieu nu kadua ieu teh aya hadisna ieu teh anu sim kuring teu nyatet hadisna, mung riwayatna mah dicatet ieu teh nyaeta aya dina riwayat Imam Abu Dawud jeung Imam At-Tabrani. Tanu kadua, jadi nu kahiji mah sedekah nupang utamana teh sedekah ku hal-hal anu dibutuhkeun pisan gitu nya. Jadi sedekah teh ulah emutan kana artos sungkul nya. Jadi upami sedekah kana artos sungkul jenten sempit pemikiran tentang sedekah. Nu kadua mah nyaeta sedekah ka jalma anu teresepeun ngewaeun ka urang gitu.
Nu katilu eta sodakoh nu utama teh nyaeta sodakoh gitu keur kulawarga nu deket, keluarga dekat gitu, kerabat. Maksana kieu utamakeun ke kerabat gitu samemeh nu sejen dina sodakoh gitu. Margi manusia sok aya nu kitu. Ari ka kerabat gitu nya teu diperhatikeun, ari ka nu sejen diperhatikeun. Tah ieu teh hiji kalepatannya. Urang urang sarungsum urang sadayana nya bilih bilih urang teh hilap sapertos kitu. Langkung saparapatnya adan isa teh. Dua hiji kabujeng lah insyaallah. Tah nu salajengna urang ngabahas nu kaopat. Nu kaopat sodakoh nu utama teh nya eta sodakoh nu dilakukeun nalika urang sehat. Jadi urang nuju sehat jeung urang nuju teu damang sodakoh teh beda nilaina. Urang keur sehat gitu sodakoh jeung urang geus teu aya harepan hirup sodakoh beda. Mana nu utama? Nalika urang nuju sehat gitu. Para sepuh miwah sarsena iya hiji hadis diuniakeun dina kitab Irwaul Khalil. Hadisna riwayat Imam Abu Daud kieu. An Abi Hurairah radhiyallahu an katampi hadis teh ti sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an qala anjeunna sasauran kieu. Qala rajulun dina hiji waktu aya hiji jalma teu disebatkeun jenenganna sora Abu Hurairah teh rajulun aya hiji jalma nanya gitu maksudna ka Rasulullah ieu patarosan teh ya Rasulullah nun Rasulullah wahai Rasul gitu pembahasa Indonesia mah ayu sodakoti abdolu sodakoh nukumaha gitu anu pang utama nate gitu jadi sodakoh nukumaha nu pang utama nate gitu wala lajeng kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngawaler anta sodakoh sodakoh nupang utama nate anta sodakoh anjen sodakoh gitu wa anta sohihun anjen teh nuju sehat gitu. Jadi sodakoh nu utama teh nyaeta lamun sodakoh anjen nuju sehat sahihun. Naon ari sahihun? Aya soheh, aya sahih gitu. Ari soheh naon? Sehat soheh teh. Ari sahih, syahih. Sahih mah jalma anu kasangsrem ku harta. Gitu. Jadi keur resep gitu ngaguneuk-guneuk harta, keur resep gitu nyiar harta, keur segut digawe gitu. Jadi siga nu teu maunya siga nu teu cape gitu. Ti subuh nepkeun ka magrib teh terus we gawe gitu. Nepkeun ka cul salat misalkeun sapertos kitu. Eta teh sahih. Aya sahih, sahih mah kadituna sehat, jadi sehat jeung jalma anu keur resep nyiar harta gitu. Aya nu sok segut nyiar harta seueur nya. Geuning sok aya dina treuk nu make tunuh-tunuh teh naon kalimatna teh. Init tunuh. Teu init butuh nya kitu. Eta teh bakat kusumanget teh. Ari tunduh mah reup we kitu nya.
tah gitu. Ditulisan gitu. Dina truk biasa nu seueur tulisan teh pejuang rupiah. Wah, pejuang sebutna ge. Gitu. Tah keur sehat bari manehna keur getol nyiar harta sodakoh eta teh utama. Benten sareng nutos teu damang. Ah, dibere gepuk geus teu nikmat jeung daging geus teu nikmat. Ah, bikin weh. Ya, gitu. Tah sami dipasikeun mah daging-daging kene, tapi benten pahala anak. Cing ari sodakoh meningkeur sehat, meningkeur urang teu sehat. Tah para sepuh miwas sareun teu sehat wae nilai sodakoh teh janten alitnya. Nuju sehat mah utama pisan, ari teu sehat mah teu utama kitu nya. Diganyar mah diganyar. Cobi emutan urang upami dibuka, kumaha mun sodakoh teh ieu mah geus leuwih tina gering. Contohna sodakoh tos maot abdol moal keur gering wae teu abdol kitu nya, keur teu sehat wae teu komo tos maot. Bari tos maot mah sodakoh teh da teu make niat teh nya, teu ngangun niat kan. Cing ari nu tos maot tiasa niat teu pan. Lamun urang ngalakukeun hal teu nganggo niat mah ahal sae teu diganyar, hal awon ge teu disiksa. Teu diganyar. Jadi ngalakukeun padamela naon we kalakuan teu nganggo niat. Lamun amal sae bari urang teh teu niat, teu diganyar. Lamun amal eta teh amal anu awon, urang teu niat. Teu disiksa, da teu niat. Tah airin utas maot tiasa niat teh. Nya emutan mah ga dibuka. Tos maot mah boroh niat. Tos teu mikiran sodakoh deh. Eta mah hideung we. Hideung memang sodakohkeun. Tah para sepuh miwas sareun urang lajengkeun nya. Tadi teh nu abdol teh nyeta wanta sohihun syahihun gitu. Anjeun keur sehat mari anjeun teh keur resep ngumpul-ngumpul harta. Salajengna tamilul ais. Tamilul ais teh anjeun keur boga harepan hirup teh panjang gitu. Sareng watah sal fakro anjeun dina kondisi keur sieun miskin, sieun fakir, keur sieun kakurangan, sieun teu mahi kitu we meh gampilna mah. Jadi sodakoh nu sae teh kitu, nalika urang sieun teu mahi teh. Pan sakitu nya sodakoh teh mun kengeng gajihan teh ieu keur Allah ieu teh sabulaneun eueuh sesana gitu keur kaperluan sabulaneun. Tah dina kondisi kitu urang bisa sodakoh eta teh sae gitu. Nu kalima sodakoh anu utama teh nyaeta hiji jalma sodakoh ka kulawargana. Ia aya dina hiji hadis. Ia hiji hadis dina riwayat Imam Abu Dawud sareng An-Nasa'i. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawuh kieu, tasoddaqu aranjeun kudu sedekah, kudu sodakoh. Faqala rajulun, celengkeung aya hiji jalma anu naroskeun ka Rasulullah gitu. Ya Rasulullah, nun Rasulullah,
indi dinarun. Rasul abdi teh gaduh sadinar gitu. Pan Rasul teh nuju marentahkeun ta sodaku gitu, arajen teh kudu sodako. Eta jalma teh nanyakeun bentukna teh eta mah pernyataan tapi maksudna mah nanyakeun, ya Rasulullah indi dinarun, Rasul abdi gaduh sadinar gitu. Ari eta patarosan sanes pernyataan tapi maksudna mah naroskeun ka Rasulullah gitu, abdi gaduh sadinar gitu. Ola Rasulullah masurti sok sanaos tadi teh kan abdi gaduh sadinar, naroskeun sanes sanes. Eta mah pernyataannya seperti kieu, mata kedah ngartos mun budak misalkan, ma abdi teu gaduh artos. Oh teu gaduh tos gitu, cekap teu gitu. Nu paham mah, ma abdi teu gaduh artos, yeuh atuh kitu eta mun paham nya, tapi pernyataan dah gitu. Indi dinarun, saestuna abdi teh gaduh sadinar gitu. Kola Rasulullah ngawaler, Rasulullah mau paham anta soddako. Eh putar sekadinya lepat lepat maca. Kola Rasulullah ngawaler gitu, tasoddak bihi ala nafsika gitu. Sadinar mah pek sodakohkeun ku anjeun ka diri anjeun. Oh, sodakoh ka sorangan. Sanes kieu yeuh masihan, cenah kunu kiwa sanes kitu. Maksudna kumaha? Tasodak ala nafsika, pek anjeun sodakoh ka diri anjeun, kumaha praktekna? Maksudna mah kieu, nu sadinar teh pek pake keur keperluan anjeun gitu. Upami kitu mah sedekah ka diri sorangan sesahnya ula sanes sanes kitu masihan, yeuh masihan cenah kunu ieu ceuk ieu teh nuhun kieu sanes ceuk ieu teh sawangsulna sanes kitu nya. Jadi sedekah ka diri sorangan teh gunakeun we ku anjeun cenah sadinar mah gitu. Wala eta jalma teh nyarios deui ka Rasul teh, indi ahoru, Gusti indi di diri abdi teh ahoru, aya nu sejena tadi sadinar nya, indi ahoru aya nu sejena gitu, nu tina sadinar tadi teh aya keneh nu sejena. Rasul ngawaler deui kola gitu. Rasul ngawaler deui tasodak bihi ala waladik gitu. Tah lamun aya keneh mah tasodak bihi ala waladik, pek wajen sodakohkeun ka anak anjeun. Dianjurkeun teh ku Rasul sodakoh ka budak teh kitu nya. Eta eta jalma teh aneh, tadi kan indi dinarunnya abdi gaduh sadinar. Aya cenah nu sejena ahoru teh, ieu teh ahoru teh duka sesa meureunnya, upami teh mah sadinar dipake ku manehna aya keneh gitu sesa. Sodakohkeun cenah gitu. Tasoddaq ala waladik, pek sodakohkeun keur anak anjeun gitu. Kola saur eta pemuda teh, ya Rasulullah indi ahor, Gusti aya keneh kitu nu sejena geus sedekah ka anak teh gitu. Kola lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawaler deui, tasodak bihi ala hadimik gitu. Tasodak bihi ala hadimik, hartosna teh sok sedekahkeun ku anjeun ka pamajikan anjeun. Duka kumaha ieu dina hadis ieu mah ka putra heula kitu nya. Ade urang mah pan kedahna mah ka istri heula nya biasana mah nya. Ka istri heula teras ka putra. Dieu mah dina hadis ieu mah wallahu aalam tanya
putra heula naik keneh ka istri gitu. Walau alam gitu. Tah gitu, para sepuh mewah sarisena ari sugan teh beres. Eta jalmi teh nyarios deui. Ya Rasulullah, indi akhor Rasul aya keneh. Pan tadi teh kan sadinar nya. Aya keneh sesana urang kitu. Tah. Lajeng pola Rasulullah SAW ngawaler deui gitu. Anta absoru gitu. Mun ceuk urang mah maneh leuwih nyaho gitu. Jadi maneh leuwih nyaho. Mun ceuk urang mah kuma maneh we gitu. Nya. Jadi ieu teh nandakeun yen sedekah teh langkung utami ka tanggung jawab urang sadayana. Timbul patarosan. Naha ari kainung bapa teu aya nya dina hadis ieu? Cing, kainung bapa naha teu aya? Naha teu peryogi? Bapak-bapak, ka ibu rama urang teu aya dina hadis ieu, naha teu peryogi? Ibu-ibu, ka ibu rama mah teu kedah sedekah. Masihan. Iraha masihanana. Kewe ari lebaran. Tah ieu bapak ibunya bisa naha cenah ka ibu ibu rama mah teu. Tah ari ka ibu rama mah sanes ka abdolan sodako. Ka ibu rama mah lebetna kawajiban haram mun teu sodako. Itu kartos teu. Sanes kautamaan sodako ka ibu rama mah kawajiban ka ibu rama mah haram mun teu sodako. Sabab sodako ka ibu rama teh eta teh kalebet ihsan. Pan dina Quran aya ngeunaan eta atlu ma haroma alaikum robukum kula rek nyebutkeun nu diharamkeun ku pangeran aranjeun ka aranjeun kahiji alat tusriku bihi saya tanya ulah musrik eta teh haram. Nu kaduana wabil walidaini ihsanan jeung ka indung bapa kudu nyeun kahadean pan judulna ge nu diharamkeun tapi nu kadua ka indung bapa nyeun kudu nyeun kahadean artina mun teu nyeun kahadean ka indung bapa teh eta teh kaasup ranking kadua tina haram. Haram kahiji mah musyrik kitu. Wabil walidaini ihsanan. Jadi maha tadi teu aya ka ibu rama mah sanes ka abdolan sedekah eta mah wajib mun teu haram gitu. Nah bilih gitu bilih naha teu aya. Para sepuh miwah sarsena tah eta pentingnya lima hal anu kusim kuring didugikeun dina kesempatan sedekah nu paling utama teh kahiji mah sedekah ku hal-hal anu dibutuhkeun pisan ku manusia kitu nya panginten kanggo jasmani nama mamin makanan minuman teh cai terutami mah sabab cai mah terus teu aya gentosna tuangan onaman gitu nya tiasa digentos ku nusajen cai mah tadi ge kusim kuring sok sanajan digentosan ku Pertamax turbo gitu teu tiasa kitu nya cai mah utama pisan. Nu kadua sedekah teh nu utama teh sedekah ka jalma anu teu resepkeun ka urang ngamuskeun ka urang. Nu katilu sedekah teh kautamaan nya teh utamakeun kerabat anu caket dawil kurba teh istilahna. Nu kaopat mah nyaeta sedekah nu utama teh dilakukeun nalika sehat urang sadaya jeung nalika urang teh keur getol-getolna nyiar harta gitu. Nyiar dunya. Nu kalima sedekah nu utama teh nyaeta pamihi seorang suami ka putrana, ka istrina gitu. Sareng kadituna beuki tebih gitu. Anta absoru teh anjeun leuwih apal gitu. Eta pinten anu kusim kuring tiasa didugikeun tah para sepuh miwah sarjana tadi pinten di nu kahiji mah kusim kuring ngalebetkeun nyaeta kabutuh manusia nu poko mah nyaeta
jasmani sareng rohani tasadan jasmani tadi tuangan minu sareng leuteun rohani na tah agama terkalebet katenangan ya. Sakitu rupina anu kapihatur hapunten bilih aya kakaliruan mudah-mudahan urang sadayana kalebet jalmi-jalmi anu tiasa gitu nya sodakoh kalayan sodakoh anu utama. Oge ulah hilap sodakoh anu utama teh ieu neme bahasan materi sodakohna syarat-syaratna mah teu acan syaratna mah kesanes waktos ngan nu utami mah dinangtos urang kedah kaikhlasan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.